Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Para kasepuhan, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ketua DKM, Bapak Penghulu Amil, para santri jamaah pangaosan rahimakumullah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah urang dina nikmat ayeuna tiasa rimung pulung deui dina raraga ngagugurkeun kawajiban urang selaku mukmin mukminat dina bidang thalabul ilmi. Maka mudah-mudahan dengan hadir salikna di dieu urang pertama ngajadikeun sababiyah dihampura tina samudayaning dosa. Amin. Amin. Ditambih-tambih ilmu nu manfaat barokah sehingga dijadikan sabab makin ningkatna ketakwaan orang ke Allah. Kadituna semoga makin ningkatkan kedudukan orang dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dina balag anu katilu urang dina kitab Wasiatul Mustafa masih membicarakan tentang seputar sedekah. Sakuma biasa orang bacakan lafaz kitabna. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Wallahu alam bil muradi yauma ing dalam dinane yang zuru ning bakal ningali almar'u sapa wong sawiji ma ing barang ma ing amal qadamas kang wis migawe yadahu apa awak kaya tangan rorone si mar'i. Ya Ali wahai Ali tasaddaq ala mautaka fa innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya ilaihim fayafrahuna biha asyadda ma kanu yafrahuna fid dunya. Ya Ali wahai Ali tasaddaq becik nyodakohkeun sira ala mautaka ingatase wong maut sira fa innallaha mangka satune Allah taala qad wakala ikut teman-teman wis ngawakilkeun atau wis masrahkeun Allah ing malaikat yahmiluna kang mikul ieu malaikat sadaqatil ahya ing pirang-pirang sedekah wong kang urip ilaihim maring mauta fayafrahuna mangka bungah ieu mauta biha kalawan ieu sedekah asyada ma kanu kalawan leuwih bungah barang kanu kang ana ieu mauta yafrahuna iku bungah mauta fid dunya ing dalam dunia wa yaquluna lan ngucap ieu mauta Allahumma ghfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannah kama basyarna biha. Allahumma ya Allah ighfir moga ngahampura Tuhan liman kadue wong nawwara kang madangi man qabrana ing kubur kita wa basyirhu bil jannah lan moga ngabungahkeun Tuhan hu ing si man bil jannah kalawan surga kama basyarna biha kaya barang kang wis ngabungahkeun kama basarona kaya barang kang wis ngabungahkeun mana ing kita biha kalawan ieu sedekah. Ya Ali wahai Ali ikmal khalisan lillah becik migawe becik beramal sira khalisan hale kang murni hale kang ikhlas lillah karena Allah fa innallaha la yaqbalu illa man kana khalisan liwajhi mangka satune Allah iku ora narima Allah angin ing wong kana kang ana man khalisan iku kang ikhlas liwajhihi karena arah-arah karidhoan Allah taala. Qala Allah Ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada.
Wallahu bil muradi faman kana mangkau teh sapa wong kana iku anak man yarju iku ngarepkeun man liqa rabbih ing patemu dening pangeran man fal ya'mal mangka becik ngamal man amalan sholihan ing amal kang saleh wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada lan ora nyakutukeun man kalawan ibadah dening pangeran man ahadan ing wong sawiji. Hadirin jamaah di dia masih mertelakeun tentang seputar sedekah. Sedekah eta mangrupakeun salah satu ibadah Allah Ta'ala anu diparentahkeun tentu ibadah mah ketika orang hidup. Sehingga orang dina hirup ieu kudu memperhatikeun. Urang teh kudu menganalisis, muhasabah diri, naon amal anu baris dibawa ku urang jaga menuju Allah Ta'ala. Amal salat ku urang dimuhasabah dikoreksi. Amal berhubungan jeung papada dikoreksi, akhlak ka orang tua dikoreksi, termasuk sedekah. Karena amal-amal tersebut bakal ku Allah kin dijumlahkeun apakah seueur keneh amal kabagusan dibandingkeun amal kagorengan. Ketika orang seueur amal kabagusan meunang ngajumlah tina amal salat, amal zakat, amal sedekah hade ka papada dijumlah amal gorengna ketika amal bagus leuwih loba insyaallah urang salamet lebet kana surgana Allah Ta'ala. Tanu perlu dikoreksi dina hidup teh geun sedekah. Salah satuna urang tos sedekah naon bae anu selama hidup ieu. Sabaraha poe sekali urang sedekah. Sabaraha minggu sakali urang sedekah. Andaikan orang teu mampu sedekah dengan harta benda, dengan ilmu. Andaikan teu mampu dengan ilmu, dengan tenaga. Jadi Allah dalam rangka sedekah ieu tidak membatasi status sosial jelema. Jelema teh aya nu sugih, aya anu hidup di garis kemiskinan, aya ekonomi kelas menengah. Lamun Allah membatasi sedekah hanya dengan harta benda, seakan-akan Allah tidak adil. Sebab aya jelema miskin hayang sedekah ku harta teu mampu. Lamun andai kata mentok datang kana harta benda doang, maka si miskin moal meunang boga pahala sedekah. Maka dibukalah tenaga bisa ngajadi sedekah. Sakumaha cek Nabi pami telepat wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmi wa man kana lahu quwatun falyatasaddaq bi quwati. Pami telepat kita hadisna. Sajalma nu gaduh harta benda bersedekah dengan hartana, sajalma nu gaduh ilmu bersedekah dengan ilmuna, sajalma nu gaduh tenaga maka bersedekahlah dengan tenagana. Ta ieu muhasabah terhadap amal ieu Allah perintahkeun Al-Qur'an. Sakumaha Allah midau qala Allah Ta'ala yauma yanzurul mar'u ma qadamat yadah. Engke jaga urang di poe kiamat bakal ningali pada hari seseorang, yaitu pada hari kiamat, akan melihat maqdamat yadah. Apa yang telah dikerjakan ketika hidup. Kuari mah urang teu ditampakeun. Amal salat urang teu ditampakeun, amal kagorengan urang teu ditampakeun, amal kabagusan urang teu ditampakeun, termasuk amal sedekah urang teu ditampakeun. Makana urang seakan-akan nyaman bae hidup di dunia mah. Tah seakan-akan nyaman kuna sababna nilai hasil amal orang teu ditampakeun. Jaga meuli tingali ketika orang ningali amal bagusna bersyukur ke Allah Ta'ala. Ketika ningali amal goreng maka orang bakal kaduhung hadirin makumullah. Tah eta kaduhung teh jaga. Pikeun ngajaga kaduhung ti kuari urang berkarya dengan amal. Di antara lain adalah dengan sedekah. Ngan eta urang kadang-kadang Pak selama hidup sedekah. Kadang-kadang aya terjelmah hirup teh kore teh sedekah. Nah jadi pertanyaan apakah ya anakna anu ngarti bisa teu ngiriman sedekah kana keluarga nu parantos ninggal. Nah, jeung apakah aya perintahan urang selaku nu hirup nyedekahan kolot-kolot urang anu tos ninggal. Kunaon sababna? Urang jadi sagede kieu nu jadi guru sababiah orang tua sampai bebeakan tug hulu pot nyawa hulu dijieun suku dijieun hulu diperet tanaga jeung pamikiran geusang nyakolakeun anakna teu can menikmati kesuksesan anakna tos ninggal dunia. Tentu anakna berpikir kan
kolot aing memperjuangkeun aing selama hidup. Tuh. Bahkan kolotnya itu censan aing teu can sempat haji segala macam. Bisa teu dibadalan kos kitu kan nya. Tah. Kolot urang ngagedug ngabedah sawah sampai geus hektaran wafat. Teu can menikmati hasil kerja kerasna di waktu muda. Apakah orang masih bisa tah mentransfer harta benda ditinggal orang tua dengan mulai sedekah? Nah, ieu di dieu dina kitab Wasiatul Mustafa, Rasul wasiat ka Sayyidina Ali, "Ya Ali, tasaddaq ala mautaka." Wahai Ali, bersedekahlah engkau atas orang-orang yang telah meninggal dunia, yang ada hubungannya denganmu. Baik itu hubungan keluarga, hubungan teman, dan lain sebagainya. Eta diperintah, Pak. Wasiat Nabi. Sedekahlah anjeun atas jalma-jalma nu meninggal, nu aya hubungan jeung anjeun. Kunaon sebabna? Fa innallaha ta'ala qad wakala malaikatan, karena sesungguhnya Allah Ta'ala telah mewakilkan, telah memerintahkan kepada malaikat yahmiluna shadaqatil ahya, yang mana para malaikat ini diberi tugas ke Allah Ta'ala pikeun nyandak sedekah-sedekahna ti jalma hirup pikeun ka jalma anu maut. Jadi aya petugas penyampai. Allah Ta'ala menciptakan sekelompok malaikat nu diberi tugas pikeun manganteur-nganteurkeun pahala nati nu hirup nu disedekahkeun atas nama jalma nu wafat. Jadi ulah rempan teu datang. Os kitu. Ulah rempan teu datang. Jadi ialah salah satu dalil amal pagawean jelema hirup bisa ngamangfaatan kanu mau. Malah orang upami gaduh ya keluarga bapak indung ketika menjelang wafat gering lila sebulan minang kata salat Pak, maka bisa dikodohankeun ku urang. Termasuk boga puasa tekan kagawean can kakodoan maka bisa dipangkodohankeun kuno hirup. Hadirin rahimakumullah taala. Bisa dipangkodohankeun kuno hirup. Nu maot geus teu bisa sedekah. Nu maot mah kuari salat teu bisa, sedekah teu bisa. Mangka terputus amalna. Ketika maehna boga ganjaran umpamana ya keur waktu hirup 5 juta ya 5 juta doang. Adakah kesempatan untuk menambahi? Ada. Dengan cara orang nu hirup terus bersedekah atas nama orang tua, atas nama keluarga, atas nama saudara, atas nama sahabat. Hadirin. Jadi kalau orang teh nunggu kikiriman amal bagus ti urang. Ketika disampaikan sedekah nu hirup kanu maot, andai kata ya, urang boga kolot geus ninggal. Urang sedekah, nyedekahan kolot urang, nyedekahan indung urang. Ta eta sedekah urang langsung dicanda ku malaikat disampaikan kana pahalana nya. Lamun urang sedekah sangu, yo kana tetangga moal sangu dibaka ku buka ditu ka alam barzah. Geus berupa pahala, geus berupa nilai hadirin. Maka ketika disampaikan ku para malaikat ka jalma nu maot nu disedekahan kurang fayafrahuna biha asyada maka nu yafrahuna fi dunya. Maka jalma nu maral teh dikubur ketika sampai para sedekah bunga alabatan bunga keur waktu hirup dikiriman ku urang. Contoh Pangkus gaduh putra masih hararirup. Kuari dikiriman samping weuteuh bunga henteu. Dikiriman duit 5 juta bunga henteu. Bunga eta bungahna urang dikiriman ku anak urang keur waktu hirup ketika wafat lebih bunga jauh lebih bunga ketika urang dikiriman ketika wafat. Kunaon sebabna? Karena urang keur hirup andai kata teu dikiriman ku anak urang masih keneh bisa nyiar. Teu boga duit masih aya kesempatan geusang nyiar. Ketika wafat mapan sudah tidak ada kesempatan. Teu aya kesempatan pikeun nyiar kadi-kadi itu untuk mendapatkan ridho Allah Ta'ala selanjutnya teh. Maka ketika urang wafat dikiriman kuno hirup bunga na cekolot teh mah bunga amarwata suka. Lamun cek bahasa pawayangan teh mah bunga na kabina-bina
menang kiriman tinu hirup alabatan bunga naker hirup keneh di kiriman. Mantakan ya orang kudu euling kana kolot. Entong kieu urang sedekah kana kolot aya euling. Lamun keur lebaran. Setahun sekali. Bari ngajakat cenah ieu kula mitra, cenah ieu kiai. Terus ieu meunah menjedekahan bapak cenah. Nya setahun sekali nya 3 liter doang lebih. Masya Allah kan? Kolotna mah hayang ngajarikeun anakna pagawe, hayang minangkana ngawarisan anakna hektaran sawah ieu jeung itu. Masya Allah, ieu mah euling ka kolot setahun sekali bari jeung 3 liter. 3 liter setengah. Sapitraheun doang. Jadi urang ieu, apapun profesi urang tah kanu wafat eta kudu euling. Umpama kaum bergaji ketika gajihan urang sebagian sisihkan untuk sedekah atas nama orang tua. Urang kuli. Ketika urang mendapatkan kuli, keluasan rizki lebih daripada sekadar cukup pikeun kebutuhan urang jeung keluarga, sedekah atas nama orang tua. Kudu euling ka kolot. Hadirin rahimakumullah. Urang kuari ditundaan ku kolot kebon kalapa, dialak ku urang kalapana 2000 hulu. Euling ka kolot 100 hulu mah jual pikeun ke masjid atas nama orang tua, bikin ka pondok, bikin ka orang-orang soleh ataupun ka mukmin mukminat nu lain anu ngabutuhkan. Maka sampailah pahala tersebut orang tua begitu amat sangat bahagia menerima di alam kubur. Subhanallah. Laju eta si mayit di jero kubur teh dikiriman kurang. Apakah ukur berhenti sampai di dinya? Henteu. Wa yaquluna Allahumma ghfir liman nawara qabrana wa basyirhu bil jannah kama basarna biha. Eta ahli kubur nu dikiriman kurang, Pak. Tah. Urang gajihan dikiriman sedekah. Urang mangalaparena dikiriman urang sedekah. Urang kuari ngagarap sawahna lain bae bayar zakat. Ieu mah kadang-kadang dititipan kolot ku kolot teh geun sawah, boro-boro ngiriman kolot zakatna teh dikeluarkeun. Eta kolot sangsara bah. Tah zakatna mah teh dikeluarkeun. Tah zakat pribadi urang terus kolot ku urang dikiriman hadirin rahimakumullah dengan pahala sedekahna tah. Ta eta lain bae kolot, guru ge sami urang sedekah atas nama guru dan lain sebagainya. Nah, eta jalma-jalma anu parantos maot teh ketika mendapatkan transferan kiriman sedekah tinu harirup ngadoa ke Allah Ta'ala dengan doa naon Allahumma ghfir liman nawara qabrana, ya Allah ampunilah orang-orang yang telah menerangi kuburku dengan pahala sedekahnya, ya Allah anak abdi hampura dosana. Urang euling ka kolot euring di alam kubur euling ka urang. Ya Allah hampura dosa anak abdi. Kubur abdi anu poek mongkleng buta rajin jadi caang. Sababiah kikiriman anak abdi. Gusti abdi baheula boga kenalan di dunia, akrab jasa dina hakahadean. Abdi wafat sahabat abdi Gusti, tatangga abdi nu sok bareng ngaji jeung abdi Gusti. Sahabat bareng jeung abdi ka masjid Gusti. Euling kana abdi nyedekahan. Gusti sahabat abdi ampuni dosa-dosana. Mantakan urang teh ya di alam dunia cari teman-teman yang soleh. Sebab lain bae sedekah ti keluarga, teman yang soleh ketika ingat hanya nyedekahan urang datang. Urang mah kalah milih babaturan teh jalma anu minangkana lamun urang wafat teuling ka urang. Alhamdulillah. Jalma anu soleh mah berilmu ketika sahabatna wafat euling. Bersahabat itu bukan hanya sebatas dunia, tapi sampai akhirat kan. Diterangkan ku Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ketika orang boga sahabat solih, anjeuna ku Allah Ta'ala diponis hukum pikeun masuk surga. Ketika rek diponis hukum masuk surga, nanya ke Allah, ya Allah, di dunia tos aya teu can sahabat abdi anu bareto bareng ngobrol jeung abdi, bareng kajian ilmu jeung abdi,
bareng ka masjid jeung abdi, suka duka jeung abdi. Gusti teu can. Teu can. Gusti abdi moal waka lebet ka surga lamun abdi henteu jeung sahabat abdi. Subhanallah hadirin. Mantakan orang teh dipiwarang ku agama supaya mencintai orang-orang soleh, ngadeuketan jelema-jelema soleh, lain bae deukeut imahna, pan aya deukeut imahna tapi jauh tina mencontohna. Deukeut jeung jelema soleh urang kalah hewa kana kasolehanana hadirin. Tala. Lamun urang kuari teu can boga babaturan soleh, mengpeung urang hirup. Mengpeung urang hirup hadirin. Cari teman-teman soleh. Sebab nu bakal mere sapateageun lain bae nabi, termasuk para ulama, orang-orang soleh. Jadi seueurkeun jalma-jalma soleh ku urang babaturan urang, dekati mereka hadirin supaya kumaha eta cintana orang soleh kana urang teh melekat. Jalma anu cinta mah hadirin ke bakal leuling bae ketika wafat pun. Tadirahimakumullah. Tak jadi ketika ahli kubur kenging kiriman sedekah berdoa, Allahumma gfirli liman nawara qabrana wa basyarhu bil jannah. Ya Allah ampuni jelma nu ngiriman pahala sedekah ka abdi. Ampuni. Orang yang telah menerangi kuburku dengan pahala sedekahnya, orang yang telah menerangi kuburku dengan bacaan hadiah Fatihahnya, orang yang telah menerangi kuburku dengan bacaan hadiah surat Yasinnya. Wa basyirhu bil jannah, ya Allah bahagiakan mereka dengan surgamu. Alhamdulillah. Kama basyarana biha, sebagaimana mereka telah membahagiakanku ketika kami telah wafat mereka dunia, kami bahagiakan dengan sedekahnya, dengan kiriman Fatihah dan lain sebagainya. Tahadirin rahimakumullah. Tak iyalah mantakan hiji tak ngajadi dalil ya. Ngajadi dalil ieu hadis wasiat Nabi ka Kangjeng Nabi bahwa sedekahna ibadahna anu hirup nu dipahadiahkeun ka ahli kubur datang. Manfaat hadirin rahimakumullah. Kaduana urang teh berarti nalika wafat ya. Lamun urang memeh wafat seueurkeun sedekah, ketika urang memeh wafat seueurkeun jalma-jalma nu bakal euling ka urang ketika geus wafat. Saha eta bah? Jalma soleh boro-boro tatangga jeung batur bah. Anak urang teu soleh bah, urang wafat doangna mah goodbye sulong bah. Selamat tinggal untuk selamana. Kadang-kadang jarah ka kuburan kolotna ge henteu. Komo ngadengen nu ngomongkeun ngabidah-bidahkeun si arah ka kuburan tambah jauh hadirin. Tambah jauh, tambah mangpret. Kuburiun penyembah kubur cenah. Tambah jauh anak urang. Jadi urang eta seakan-akan sampah lamun urang teu boga anak soleh. Boga anak arti ketika urang dikubur di pinggir kampung teu didatangan, teu disedekahan. Cek budak tema dipohokeun salila-lilana ku anak urang. Tah laju nek saha urang nunggu kikiriman sedekah ti saha coba? Hah? Lain ti anak-anak mah, jeung lain ti babaturan-babaturan urang anu soleh mah hadirin. Ama Haji Holil tong rempan. Najan anakna minangka henteu hadiah. Abdi raket jeung Abah Haji jeung Amah Haji setiap Jumat kami dihadiahan Yasin. Amah Haji Karsim deket. Orang-orang yang cinta dihadiahan disebut langsung ngaranna. Hadirin rahimakumullah. Mantak orang teh kur boga deket jeung jalma bakal euling bae lain bae di dunia, termasuk sekaligus ke akhirat. Hadirin rahimakumullah. Taala. Insyaallah bapak-bapak anu dia nu deket, bah. Deket eta pan ketika urang maca naon set euling hate tanpa diinget-inget pun inget. Ta urang teh ageun jieun tingkah laku urang akhlak ka hiji jelema ketika eta jelema boga kabagusan tek euling teu dieuling-euling spontanitas. Saha eta? Orang-orang dekat biasa nu kitu eta. Orang-orang dekat. Rahimakumullah. Urang kana anak ulah ngomongkeun batur. Anak nu bageur anu deket jeung nu jauh ketika urang boga paleuwih teh anu paling diinget tanpa diinget ke saha? Anak urang nu paling deket hadirin. Eta kakarak anak eta bah. Kakarak anak kolot ka anak. Komo babaturan mah. Mantakan urang teh buat akhlak nu bagus ka orang-orang soleh tanpa diingat ketika manehna ngaji Yasin.
tahlilan, tek euling disebut hadirin rahimakumullah. Datanglah ka urang. Coba urang umpamana boga babaturanna ge salat ge jarang, ngaca yasin jarang. Urang geus wafat, ngiriman naon ka urang umpamana? Umpama ieu nya ieu mah umpama. Tah. Coba ge maehna ge telok ngaji yasin ngiriman yasin kumaha? Tah hadirin rahimakumullah. Nek ngiriman salat hadiah kumaha aja salatna ge tara umpamana. Tah. Jadi deketan jelema-jelema soleh sampai melekat ngan urang dina hatena. Tah, ketika mana ngalakukeun kabagusan, terlintas nama urang disedekahan ke urang dengan bacaan Fatihah. Alhamdulillah. Tah sudahkah kita punya sahabat, punya orang dekat anu ngarang urang teh melekat dina hatena hadirin. Pas gitu. Ieu urang mempeng masih hidup, kunaon sebabna? Tah harapan urang lamun tina jihad anak teu aya, tina jihad sahabat dekat, tina teman-teman dekat. Biasana sok eling teh tadi bah, anu sering urang berhubungan, sering ngalakukeun kahadean. Insyaallah tah. Mantakan santri teh lamun eta ngajian sahabat langsung tek kolotna, tek guna kun sabna. Orang-orang dekat adalah mereka. Termasuk babaturan santri bah. Babaturan santri seakan sainum. Ketika orang umpamana ya ngaji yasin, ngaji sagala, bahkan sedekah, euling, kurang di atas namakeun. Laju ngatas namakeun mait mangenaheun pangkos. Urang ge sedekah ya, duit 100.000 langsung bae. Abdi ka ketua DKM, abdi mau nama ngahadian 100.000 atiageun, ibu abdi, bapak abdi, uwa abdi. Kabeh kaberol. Kaberol kabeh, kacana kabeh. Laju babagi henteu bah. Henteu. Doang urang ngaji yasin sakali. Hiji ngahadiahan indung urang. Dua ngahadiahan kolot urang. Apakah sapotong ewang yasinna? Pul kabeh Pak. Jadi kolot urang, emak urang menang hadiah ganjaran yasin. Pul saya yasin. Bapak urang menang ganjaran pul saya yasin. Indung kolot urang menang pul saya yasin. Bapak kolot urang pul saya yasin. 20 menang pul kabeh. Untuk kieu. Bareto mah keur inung teh maot saya yasin teh sakali. Pas bapak mah maot kuari mah 2 kali jacana bising sapotong ewang. Henteu. Kuari mah jeung indung kolot paeh 3 kali, panjang 3 kali ban sakali. Kuari mah cenah maot na ge kolot aing aya 3 supaya hiji ewang ulah reujeungan cenah saeutik teuin. Henteu kabeh bah. Pas itu tah. Urang sedekah 1 juta atas nama 3 orang tersebut anu wafat keluarga urang insyaallah utuh sedekah kadinya 1 juta anu tiluan teh ageun bah. Subhanallah. Sehingga jadi urang teh bah kuruari koreksi memeh maot hiji kudu loba sedekah, kadua jieun calon anu bakal ketika urang wafat nyedekahan ka urang. Saeta anak-anak urang, minantu urang, incu-incu urang supaya urang teh nalika wafat aya pensiunan amal. Ya, pegawai negeri lamun geus pensiun, beres pensiun apa teu meunang gaji deui. Teu meunang gaji deui. Tah, urang geus wafat sami. Terkecuali urang boga anak soleh atau sedekah jariah. Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min salasin. Ketika anak Adam manusia wafat, terputus segala amalna. Salatna terputus, sedekahna terputus. Ila min salasin terkecuali 3. Hiji, shadaqatun jariyah. Sedekah jariah, lamun eta mah sedekah jariah bah, urang maot. Eta sedekah urang terus berjalan. Urang wakaf gesang masjid. Najan geus wafat terus bae ngalir seakan-akan urang hidup beramal hidup. Tah boga pensiunan urang ketika wafat. Mantak batur teh hayang wakaf memeh maot, wakaf kebon kalapa, gesang masjid, gesang pondok, supaya nalika wafat eta seakan-akan hidup terus baik ketika di ala kalapanas doang-doang inu paeh sedekah. Terus bah. Kos gitu. Mantak batur hayang wakaf gesang masjid sana naon hiji tah. Kedua, ilmun yuntafa'u bihi. Boga ilmu anu dimanfaatkeun ku batur. Tah, urang boga ilmu diamalkeun ku batur. Tah, kiai boga ilmu diamalkeun ku santrina. Kiai kuari wafat, si santrina ngaji, maka si kiai teh boga ganjaran ngaji. Lain bae kiai urang kolot.
Baheula nama santren, anak urang hatam Qur'ana belajar di urang, hatam kitabna di urang, pamajikan urang rukun salat, bacaan salat di urang. Lain bae ka santri eta pamajikan urang santri urang. Ketika ngaji Qur'an najan teu dihadiahkeun ka urang spontanitas datang. Najan teu dihadiahkeun spontanitas datang. Ilmun yuntafa'u bi nuqatiluna wa waladun atawa waladin solihin, anak anu soleh. Kuari urang dia teu ngaji jumahan, urang keur hirup biasa ngaji jumahan. Ketika wafat tengah jumahan anak urang soleh ngaji, maka urang teh menang pahala ngaji ti anak urang. Anak urang menang pahala ngaji utuh, jadi di cloning, didobelkeun bah. Hiji gesang anu anak urang, hiji gesang urang. Tah, jadi doang lamun HP teh mah ieu boga gambar hiji ditransfer. Eta si gambarna teh teu berkurang. Abi kirim foto hiji utuh, ketika ditransfer itu jadi sapotong. Diduakeun bah. Tak jadi lamun urang yang si anakna ngaji, kolotna geus wafat. Hiji ganjaran gesang anakna utuh, karena kolotna ganjaran utuh. Matakan urang tak incu urang anak-anak urang supaya jalma anu salat. Jadi terkait sedekah di dieu Pak, lain bae sedekah harta benda, termasuk sedekah ilmu, sedekah tenaga. Ieu aing kolot geus maot, aing sedekah ku naon teu bisa. Aing nek kuari gawe ke masjid, rek sedekah tanaga ngahadiahan kolot urang jadi. Rahimakumullah. Jadi lagi anu meunang pahala teh kolot urang, henteu urang pun sami. Urang kenging pahala, kolot urang kenging pahala. Mantakan lamun urang berbuat sesuatu teh libatkeun atas nama orang tua. Urang menang pahala, orang tua pun menang pahala. Rahimakumullah taala. Ya Ali ikmal kholison, waktu pas jam 10 habis, insyaallah orang lanjuti mengenai bab sedekah. Kira sampaikan cekap sakitu bilih aidin lepatna nyun kena pun tersanta di malum. Bilai taufik ila qomitorik walafu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.